Ka mana wae? Sanes beh tukangan atuh saeutik. Cantikna kelewatan. Berikan cintamu juga sayangmu, percaya padaku, ku kan Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, kumaha daramang? Ieu adalah video nu paling ditunggu-tunggu, nyaeta video pengumuman kamari anu menang giveaway. Oke, pan kamari urang nyieun video video giveaway. Kamari loba pisan nu ngomen ka urang, ngahaturkeun nuhun pisan urang heuh, urang teu bisa macakeun hiji-hiji sabab loba pisan nu hayang menang giveaway eta heuh. Mahatur nuhun pisan geus nga-like, geus komen, geus subscribe pokona nama. Oke, tanpa basa-basi wae, urang hubungi anu tadi anu kamari menang video giveaway heuh. Jeung pasti naranya kabehnya, oh cenah bagi-bagi duit, bagi-bagi giveaway. Emang cenah loba duit? Salah. Urang sabenerna teu tina YouTube gitu na encan aya penghasilan, tapi eta teh sebagai bentuk rasa terima kasih urang, sebagai apresiasi gitunya ke subscriber anu tos nge-like, nge-share, bahkan komen, bahkan komenan ge lucu pisan pokokna nama. Jadi kamari teh kan komenan teh lucu, jadi kurang dipilih pun Ainia Sumiati. Nah, kamari ku urang di naon ngaranna teh, dikirim email minta nomorna ka urang dan alhamdulillah urang menang nomorna. Pokokna nama selamat, pokokna namanya. Dan ayeuna urang cobaan video call heuh anu. Assalamualaikum, kumaha damang? Aduh, ka mana wae ieu teh? Hah? Ka mana wae? Sanes beh tukangan atuh saeutik. Cantikna kelewatan. Berikan cintamu juga sayangmu, percaya padaku, ku kan Sanes, kan kamari abi teh nguploadkeun video anu giveaway dan alhamdulillah teh aing sebagai pemenang pokokna nama. Nah, iya, narnya atuh sabaraha kitu hadiahna buat teh gede. Aduh, hadiahna nya eta voucher pulsanya, tapi tong ditingali gede eta waleutikna. Tapi nya ieu teh sebenarnya sabenerna mah lain ku loba duit, tapi ieu sebagai rasa ucapan naon teh, terima kasih gitu nya ka subscriber anu sok naon ngaranna teh, ngomen, nu nge-like, bahkan nu ningali gitu nya. Sabenerna mah duit mah teu boga ieu teh gitu. Nah, apresiasi. Nah, eta apresiasi. Hah? Nya, jadi komenan teh kamari teh naon teh, poho deui. Baca deui sok. Ah. Ah, terus. Ya, iya, terus. Aya etana cenah ieu tah ukur abi kitu nya, jadi sebuah pertanyaan gitu nya. Etana teh naon gitu eta teh? Ah, kudu jelas. Ah, tuluy, tuluy. Ah, tuluy. Tuluy. Bisi etana ya, bisi etana tinggal sabar. Jadi pertanyaan gitunya. Etana teh naon gitu. Ah, baiklah bisi aya ningali budak leutik, pokokna mah 17 tahun ke atas, bener teu? Nya, pokokna namanya hatur nuhun pisan tos naon nya sirana nge-like, nge-share, nge-komen, hatur nuhun pisan. Tapi hampura ya, duitnya teu bisa gede nya voucherna gitu. Ya. Amin. Amin, amin, hatur nuhun pisan doana. Terus emang atuh teh acan. Kamana tuh saeutik ih geulisna kaliwatan. Mungkin hatur nuhun pisan nya, mungkin aya kata-kata atawa naon anu keur diungkapkeun gitu keur abi bor keur urang sararea sok naon. Pokoknya mah kangge youtuber-youtuber pemula. Ya. Support ya, pokoknya mah ya channel-channel kita tuh berkembang gitu. Oh, amin. Oke, siap. Nuhun pisan nya. Dadah. Bye. Oke, hatur nuhun pisan. Pokokna nama doakeun urang, semoga channel urang makin maju, makin berkembang. Deui ngahaturkeun nuhun pisan deui sakali deui mang ribu-ribu nuhun pisan ka babaturan, ka babaturan sejawat, babatur ah pokokna mah kabeh ngahaturkeun nuhun pisan anu geus nga-like, geus share, geus komen, bahkan geus subscribe nya. Tungguan video urang selanjutnya. Bang Irian Burung Cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Geus nya? Geus nya, geus nya.